Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihi saniyah. Wajtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim anil wasawisi syaitaniyah. Wa ja'alahum abwabal liman yuridul wuluja li hadratih. Wa khassahum bil ma'arifi wal asrari min baini khaliqatih. Wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatim al-mustafa min banil muttalib bin Hashim ainir rahmatir rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa allaw istaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil baydai. Al-hadis. Langkung tipayun simkuring nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabat narauh para tabiin asbat tabiin al mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, kubil khusus kal Habib nu insyaallah sakedap deui bade masihan mauizah hasanah. Urang doakeun seluruh para zuriat, seluruh para habaib, mudah-mudahan ditantayunan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere kuat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dikenanjerkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus ka kersana kiai anu ti NTB. Alhamdulillah terus aya di tengah-tengah urang sejak kamari nu insyaallah bade masihan petuah-petuah tentang kumaha nyana bae engke. Urang doakeun para kiai khususnya di Indonesia, umumnya di dunia, mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus deui para qorin, alhamdulillah aya dua qori internasional, hiji nu tadi datang maca balik, nomor kedua aya keneh hiji deui mukmin. Urang doakeun seluruh pembaca Quran di mana bae Nu letik nu gedena mudah-mudahan ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus deui Bapak Bupati nu teu pernah datang. Lamun memeh dipilih gencer jasa datang selain daripada acara ka imah ge silaturahmi. Barang enggeus jadi bupati eueuh irung eueuh beungeut. Iyalah nu sok disebut eueuh hulu eueuh buntut. Uyuhan pasekda daek jadi wawakil ka dieu. Uyuhan sakulah mah teu boga beungeut sekda ieu. Ngawakilan nu teu pernah datang uyuhan. Urang doakeun bae pasekda lah, mudah-mudahan pasekda panjang. Naona? Sarua nya ge teu datang. Eueuh masalah sakali datang zikir alhamdulillahirabbil salamkeun seluruh rakyat Pasar Kemis khususna umumna sa-Kabupaten Tangerang ka Bapak Bupati mikir saeutik. Nu mantak wani kula mah wawuh jasa jeung nyana, nyana murid kula nu mantak wani sia mah ulah kitu. Sia nyarekan bupati tampiling we sia. Aing mah boga silsilah jeung nyana, wani aing mah nampiling nyana. Ji, naon sebabna? Geus teu bisa lompat atuh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tiap tahun orang kumpul di dia selama 53 tahun. Alhamdulillah tadi Pak Kiai Turmudi anu sejak ayahanda tercinta masih keneh hirup anjeunna dipiwarang macakeun manakib. Lain eueuh nu rek ngagantian dina ilmu thariqah aya adab-adaban. Teu meunang miheulaan guru tina sagala rupa mun encan aya amanat-amanat ulah dilaksanakeun. Lantaran nyana nu dititipan maca manakib maka sanajan kiai loba nu leuwih paseh leuwih pinter kula adab ka abah kula sebagai guru kula jeung abah kula. Kitulah adab-adaban dina salafus solihin. Padahal mah teu layak nyana macakeun manakib lantaran nyana mah pemerintah. Manakib mah kudu dibaca ge ku ahli riyadhah, ahli tapa, kudu boga wudu unggal poe bae, lain nu sok babarengan jeung ibu konde atuh. Sekedar mengetahui tentang manakib, teu sembarangan manakib mah. Tapi kula adab ka almarhum, adab ka guru. Bapak kula asli darah, guru kula asli dina ilmu, guru kula dina thariqah. Mantak lantaran nyana ti baheula nu dititah atuh nyana bae. Tapi kadenge ku urang tadi nyana mundur tina kalangan permanakiban untuk menghormati generasi-generasi muda sangat baik. Nu leuwih bagus mah lain eta mengarah ke akhirat mundur tina pemerintahan eta kiai. Lain ti urusan kabupaten naik ke Jawa Barat, cehil tah kos kitu mah. Kitulah kula wani naon murid abah kula lantaran nyana geus mengkol tina aturan thariqah dibejakeun ku kula. Sebab Gus Dur baheula nyaritakeun Bah Endi mengkol dari aturan thariqah sebab dia masuk Golkar batal ke thariqahanana. Sekaligus kula mencuplik dari bahasa Gus Dur, Ki Turmudi ge kaluar mengkol sebenarnya mah. Tapi masih keneh bisa diomean keneh. Hirup keneh jelemana. Saha nu nyaho balik ti dieu, mending ngadeketkeun diri aing ka pangeran lah. Jadi mui enggeus aing di kabupaten 2 periode. Atuh kaluhur mah beuki ka neraka nyebrangna. Iyalah thariqah, teu sembarangan thariqah mah. Matana kudu di bener-bener, ceuli kudu bener-bener. Kitulah thariqah. Nu mantak boro-boro nanaon ieu, neangan nujang maca manakib bae ge hese jasa. Mantak teu nerap dibacakeun manakib teh dongeng nu sakitu indahna. Materi nu sakitu poharana, tapi nyangkut ka hate henteu. Naon? Hijab aya muian di jerona. Padahal indah jasa mun tadi ku urang. Masya Allah, mun ku santri didengekeunna, mun ku kiai didengekeunna, geus teu kudu dijabarkeun. Geus dibacakeun manakibna Al-Qur'ana dibaca, Masya Allah geus nyurudut ka jero hate. Tapi dibaca ku saha bae Quran, dibaca ku saha bae kitab. Lamun masih keneh aya hahalang dunia, pangkat jabatan, eueuh nanaonna. Sekda kakarak naik bae geus ditah turun deuk nanaonan coba. Deuk nanaonan padahal mah kakarak datang nya ka dieu deuk ngaji ka dieu. Mantak cara kananeun kula nya mah jadi ngaji ka dieu na ge. Seluruh diundang, bupati diundang, wali kota diundang, mantan wali kota masih wali kota Pak WH lantaran nyana besi dianggap wali jadi teu hadir. Kemudian atuh ayeuna mah Kapolres diundang, dua Kapolres diundang, bahkan presiden sebulan yang lalu pengen datang. Cuman saya langsung mohon supaya tidak usah datang, sebab nyana moal bisa diukna. Diuk zikir teh teu kuateun. Nyana mah mun zikir di meja gede tanda tangan. Hehe. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang nyaritakeun thariqah teh sembarangan. Aya silsilahna. Cek Kangjeng Nabi balam tatasil silsilatuhu fahuwa maqtu'ul faid. Lamun dina zikir henteu nyambung silsilahna maqtu'ul faid, putus faid. Moal aya sinar ilahi. Zikir mah zikir bae nu kadeuleuna ngan sakadar cau Ambon koneng. Zikir mah zikir bae ngan sakadar nu kadeuleuna teh remeng-remeng dunia. Tapi lamun aya silsilahan bakal berbeda. Mantak sim kuring rek jaritakeun ala kadar silsilah almarhum abah guru kula guru urang kabehan menang wasiat ti guruna Kiai Arsad bin Haji Ismail. Anjeunna oge kenging wasiat ti guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan. Kiai Dahlan kenging wasiat ti Kiai Husen Carita. Ki Husen Carita kenging wasiat ti Kiai Asnawi Caringin. Kiai Asnawi Caringin kenging wasiat ti Kiai Abdul Karim Banten. Kiai Abdul Karim kenging wasiat ti Ahmad Khatib Sambas. Kiai Haji Ahmad Khatib Sambas kenging wasiat ti Kiai Samsudin. Kiai Samsudin kenging wasiat ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging wasiat Syekh Abdul Fattah. Syekh Abdul Fattah kenging wasiat ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin kenging wasiat ti Syekh Utsman. Syekh Utsman kenging wasiat ti Syekh Abdurrahim. Syekh Abdurrahim kenging wasiat ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar kenging wasiat ti Syekh Yahya. Syekh Yahya kenging ti Kiai Hisamuddin, Hisamuddin kenging wasiat ti Kiai kitu Waliuddin, Syekh Waliuddin kenging wasiat ti Syekh Nuruddin, Nuruddin kenging wasiat ti Syekh Saripuddin, Syekh Saripuddin kenging wasiat ti Syekh Samsuddin, Syekh Zainuddin, Syekh Samsuddin kenging wasiat deui ti Syekh Zainuddin kenging wasiat ti Syekh Samsuddin, Syekh Samsuddin kenging wasiat ti Syekh Muhammad Hatak, Syekh Muhammad Hatta kenging wasiat ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging wasiat ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Syekh Abdul Qadir kenging wasiat ti Abu Said Al-Mubarak Al-Muharrim. Syekh Abu Said kenging wasiat ti Syekh Abul Hasan Ali Hakari, Abu Hasan Ali Hakari kenging wasiat ti Syekh kitu Abul Farad At-Turtusi. Abul Farad At-Turtusi kenging wasiat ti Syekh Abdul Hamid At-Tamimi, Abdul Wahid At-Tamimi, Abdul Wahid At-Tamimi kenging wasiat ti Abu Bakar Shibli, Abu Bakar Shibli kenging wasiat ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi, Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging wasiat ti Syekh Siri Sikti, Syekh Siri Sikti kenging ti Syekh Marufil Kurhi, Syekh Marufil Kurhi kenging wasiat ti Syekh Abu Musa, Abul Hasan bin Musa, Abu Hasan Ali bin Musa kenging wasiat ti Abu kenging Musa Al Kazim, Syekh Musa Al Kazim kenging wasiat ti Syekh Jafar Shadiq, Syekh Jafar Shadiq kenging wasiat ti Syekh Muhammad Bakir, Syekh Muhammad Bakir kenging wasiat ti Syekh kitu Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenging wasiat ti kitu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kenging wasiat ti Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi kenging ti malaikat Jibril, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus Mentak mun aya thariqah-thariqah salah kanyahoan. Sadunia thariqah kanyahoan, di Syria kanyahoan, di Yaman kanyahoan, di Mekah kanyahoan, di Mesir kanyahoan, NTB, Jawa Timur, Jawa Tengah, termasuk Kalimantan, Sulawesi, termasuk di Banten. Aya buku nu ngabukukeun khusus soal thariqah. Mantak di zaman Gus Dur mah aya muktamar thariqah, besi salah sebab thariqah aya muktabaroh, aya thariqah goer muktabaroh. Dicek heula silsilahna, walaupun thariqah teh loba, tergantung kumaha penciptana. Aya thariqah Utsmaniyah, aya Syatariyah, aya Rifaiyah, aya Naqsabandiyah, aya Qadiriyah, aya Qadiriyah wa Naqsabandiyah, dan thariqah-thariqah anu lainna. Nu penting silsilahna ti Gusti Allah datang ka guru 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 urang. Aya larangan-laranganana. Kanyahoan jelema berthariqah salah kanyahoan sebab aya mawanena. Anu sah jadi guru thariqah kanyahoan aya 40, mawanena aya 39. Lengkah-lengkah ahli thariqah saha bae, Habib ke, kiai ke, no salah ngalengkah bakal kanyahoan. Lantaran thariqah mah maka jalan lurus, maka jalan khusus untuk menuju Allah, ninggalkan dunia, ninggalkan harta, ninggalkan makhluk, khusus ka Gusti Allah. Nu mantak carang nu kuat, carang nu bisa. Ana carang nu kuat, carang nu bisa teu meunang sambarangan mikir. Walaupun hanya sekedar zikir. Zikir teh kabagi dua, aya zikir hasanah, aya zikir darajah. Zikir darajah aya zikir darajah tawajuh suluk, aya zikir darajah tawajuh tabaruk. Neangan jelema jang zikir tawajuh suluk pi jelemaeunana hese jasa. Mungkin sabanten eueuh hiji-hiji acan. Mungkin sapulau Jawa ai hiji mah meureun dua aya. Tapi lamun turun saeutik darajah tawajuh tabaruk rada aya. Asal dicekel ku para kiai, kiai nu anti partai, kiai nu ulah di organisasi, komo aju ngudag-ngudag konde mah apkir tah mah kiai nu kos kitu. Eueuh tah mah. Nah iyalah turun deui urang mah teu bisa tawajuh tabaruk ge atuh zikir hasanah bae. Zikir hasanah mah tah dina berbagai kitab azkar geus dijelaskeun. Jeung berbagai kitab-kitab zikiran silahkeun tah mah teu kudu make silsilah, geus cukup urang maca kitab atawa dibere ku guru urang dipersilahkeun dibaca. Tapi lamun pake jalur khusus mah lain deui. Ke kiai kok bisa kitu sih, kumaha mimitina ieu? Kieu memeh langit diciptakeun ku Gusti, bumi diciptakeun ku Gusti acan. Encan aya nanaon cek Gusti Allah kuntu kanzan lam u'rab. Kuring teh simpenan anu henteu kanyahoan ku sasaha, rek anu nyaho can aya nanaon. Kakarak Gusti Allah hiji. Fa ahbabtu an uraba. Kaula mikahayang mikaresep hayang dikanyahokeun bahwa kula teh pangeran. Nu mantak fa khalaqtul khalqa, kuring ngadamel makhluk cek Gusti. Qabadtu min nuri, dicokot ti Gusti, dijadikan Lauhil Mahfuz, dijadikan aras, dijadikan kolam, dijadikan langit, dijadikan malaikat, dijadikan bumi, dijadikanlah terakhir adalah makhluk. Ieu kabeh nu pertama dijadikeunna adalah nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai Allah geus dijieun kabeh, dijieun roh. Alamna bakal aya opat. Ieu uraian Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina kitab Asrar. Aya alam teh alam lahut, turun alam jabarut, turun alam malakut, turun alam nasut. Di alam lahut, alam wahdah, Allah didinya nyiptakeun arwah. Di stok arwah teh pisek daun teh geus aya di langit baheula. Pipa Ismeten geus aya, pi Kiturmudieun geus aya, pi Habiben geus aya, pi Kulaeun geus aya. Geus aya kabeh ge, pi Bansereun geus aya. Pi SBE geus aya. Geus aya kabeh di luhur roh teh moal kurang moal leuwih. Turun ke alam Jabarut. Cak Allah di alam Jabarut, "Hai arwah, alastu birabbikum?" Lain tah aing pangeran sia? Cak arwah urang baheula, qalu bala sumuhun. Ya Rabb, abdi teh ciptaan Gusti, Gusti teh pangeran. Nuhun cak Allah, percaya sia. Kabeh eueuh hiji-hiji acan anu minculak, kabeh percaya bahwa pangeran teh Allah. Qalu bala sumuhun, Gusti teh pangeran. Hep. Cek Gusti Allah, maneh bakal diturunkan ke alam malakut. Sok ngobrol gara di alam malakut. Diturunkan ti alam Jabarut ke alam malakut urang ieu. Jadinya ngarobrol. Urang dikamanakeun bakal naik. Ke tungguan instruksi ti Gusti. Teu lila cak Gusti, wahai manusia, arwah, arwah kene can manusia. Maneh bakal diturunkan ke alam kholqi, alam nasut. Tidinya maneh bakal diasupkeun ke awak. Tempat maneh di alam nasut di dunia awak. Bakal dibere mata, bakal dibere ceuli, cukup sakitu ge. Jang inget ka kaula, jangan nyahokeun ka kaula. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dibere mata, dibere ceuli. Cak Allah, hei arwah, maneh diturunkeun ke alam nasut, ditenden di jasad, dibere mata jeung dibere ceuli. Kade di jerona aya kolbu jeung aya nafsu. Lamun maneh engke nuturkeun sakahayang watek, sebab mata bakal dibere watek ku kaula, ceuli bakal dibere watek, irung bakal dibere watek, sungut bakal dibere watek, beuteung, dubur, kubul, suku, leungeun kabeh bakal dibere watek. Ulah nuturkeun ka watek, inget ka ucapan anjeun qalu bala, tuturkeun kaula. Engke kaula bakal nurunkeun rasul-rasul jang nyampaikeun ka anjeun. Kumaha eta arwah diomong gitu? Sumuhun Gusti, abdi janji bade nurut ka Gusti. Maknya abdi teu nurut ka Gusti. Heuk, ai kos kitu mah. Cak Allah, maneh bakal diturunkeun seperti eta, engke maneh bakal balik deui ka alam malakut. Lamun bagus maneh ditarima ku para malaikat, naik ka alam Jabarut. Aslina deui engke maneh lamun bisa ka alam lahut, kukula bakal disadiakeun engke bakalna sorga. Lamun maneh teu bisa suci, teu bisa murni, maneh bakal disadiakeun neraka. Siap henteu maneh arwah? Oh, siap. Pak Ismet ge harita siap. SBY ge siap. Ibu Atut siap. Siap kabeh. Eueuh nu teu siap, komo sekda mah geus buleud kitu silana ge. Siap. Komo kiai mah atuh siap jasa. Siap geus. Gancang caritana turun, tek diasupkeun hiji-hiji. Sesuai jeung waktuna tek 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 tek. Iyalah urang ayeuna. Ieu urang keur diasupkeun ku Gusti di alam nasu. Sing hade. Cak Allah, awas ulah nuturkeun tobeat. Tobeat mata teh resep jasa lamun neuleuh nu indah-indah. Neuleuh nu geulis, Masya Allah. Neuleuh urang Lampung nu putih lenggik sanajan adat gede, ya Allah. Neuleuh urang Karawang, Masya Allah. Ceuli dibere watek ngadengekeun suara nu indah-indah. Ngadengekeun Michael Jackson, wah pohara jasa. Almarhum. Nu kuari aya keneh setan Mick Jagger. Setan meleg-meleg teh mah. Ngadengekeun di urang Oma Iraha. Ngadengekeun Muammar, Masya Allah. Ceuli datang ka teu karuateun tadi hampir narundutan. Emang watek meureun teh mah. Ceuli. Sungut, sungut. Dibere watekna teh ngeunah jasa lamun ngadahar nu masyaallah nu lazat-lazat. Irung boga watek ngambeu nu seungit-seungit. Leungeun diwatekeun ku Gusti teu meunang mangge nu hipu-hipu. Naon sia masuk aju? Kuari dicek kurang dicek. Dicek. Begitu urang lempang ka toko neuleu ieu mata ka baju, awak ngomong, cak awak teh beli ta baju bagus meureun mun dipake, awak ngomong melalui mata. Urang lempang ka toko sapatu, suku nu ngomong. Cak suku teh beli ta sapatu herang amat asana leuwih mantep meureun lengkah lamun make sapatu eta. Neuleuh urang ka toko erloji, leungeun ieu ngomong beli jam mantep meureun mun dipake. Urang lewat ka toko cincin, ramo ngomong. Ramo ngomong. Coba kuari urang lamun liwat neuleuh awewe naon nu ngomong? Nu ngomong naon ngomong atuh sia lain seuri. Nu ngomong hulu. Hulu leutik. Kitulah watek. Diancam ku Gusti Allah, awas. Ulah nuturkeun watek eta, selama anjeun nuturkeun watek eta moal salamet maneh naik ka alam malakut. Boko naik ka alam jabarut mah. Salametkeun eta. Hese ternyata mulai kuarinangan kasalametan asup SD eueuh keselamatan di dinya mah. Asup ke SMP leuwih jauh. Asup geus ka universitas UIN. Geus dianggap hebat jasa geus. Jauh. Ka Kairo juga ke Mesir jauh untuk mengenal kebersihan nu tadi. Ayana di mana? Ayana di pondok pasantren anu tihangna awi nu mun dikitu-kitu reod. Luhurna ge hateup bocor. Nu mangmeulikeun eueuh meuli sorangan teu mampu. Eta tah di nu kos kitu. Ngedeng we si santri. Gusti batur mah naik Mercy. Beuh hotel indah amat. Spring bed masyaallah. AC ti dieu ti ditu. Ai aing AC na langsung AC alam. Nembus tina bilik. Hujan kahujanan. Lah cek jana daripada hees mah mending nyekel tasbih aing mah. Zikir ka Gusti Allah. Mulai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba sekda di hotel bisa henteu zikir. Ulah ngabohong sia. Bisa. Moal bisa. Tanyakeun ka PWH bisaeun zikir di hotel, moal bisa. Tanyakeun ka SBY bisaeun zikir di hotel di istana, non. Kasurupan aing no tah. Moal bisa tapi kiai ge lain kiai MUI. Lain kiai NU nu kuari lain. Lain kiai komo Muhammadiyah mah jauh tah mah. Kiai nu eueuh ngaranan. Pondok pesantren ge ieu sia ngaranan tau? Eueuh sia mah. Nah eta santrina ge aya tiluan ge teu normal. Nu hiji lehoan bae. Anu hiji aratel bae. Nu hiji hitut bae. Secara lahiriahina lamun urang neuleuh lahiriahna doang garanteng jasa kiai-kiai partai. Garanteng jasa kiai organisasi. Teu eleh jasna ge. Teu eleh samarendana. Teu eleh jubahna. Tapi batina miskin. Batina miskin, teu meunang neuleuh duit. Teu meunang neuleuh duit teh kula mah kuari hayang boga bupati teh lain Jaki, lain Badri. Hayang ge nu jadi bupati teh teh kiai anu henteu wauheun ka Samarenda. Abe teu korupsi maksudna kitu. Atuh dicekal ku Jaki deui anggeus tagara aing. Dicekal ku Badri setengah anggeus. Dicekal ku Atut, wow tsunami. Atuh kudu kumaha salametkeun Tangerang, salametkeun bangsa, salametkeun nagara. Teangan mantak naon pi bupatiheun nu bogaeun tasbeh. Cak Jaki aing loba tasbeh, tereuy ku sia tasbeh. Lain eta. Maksud kula lainna naon, rek saha bae, tapi coba mun nya Zaki rek jadi bupati, nyantri heula di Pondok Al Istiqlaliyah. Mun Badri dek jadi bupati, nyantri heula di Al Istiqlaliyah. Dek dinaonkeun kiai? Distrika heula ku aing. Atuh ieu mah kadeuleu beungeutna endek calon doang. Masya Allah teh salah ai endek mah hak masing-masing silahkan perbaiki. Yuk urang babarengan memperbaiki diri. Lain nyana bae nu endek jadi bupati, lain nyana bae nu endek jadi MUI, lain urang bae nu endek jadi kiai. Kesiapan mental urang menuju ilahi Allah Subhanahu. Urang kuari keur aya di alam nasut, alam watek. Nah, lamun anu bisa nyelametkeun diri dek balik pan urang ye. Kuari dek balik ka ditu ka tempat urang ka alam malakut. Dek balik ke alam jabarut, dek balik ke alam lahut, paeh ngaranna. Lamun urang dek balik ti dieu ka imah bunga. Budak sakola lamun titah balik barungaheun. Emak embas si emas-emas lamun dek balik mudik bungah jasa. Kula dek nanya ka sekda, dek balik ke alam itu bungah teu? Seuri nyana. Teu bungah. Badri sia, bunga tante dek balik ka ditu. Henteu cak ieu. Ieu bae ieu mantan kecamatan. Sia mun paeh bunga. Eueuh nu bunga. Tanyakeun coba ke Habib, Bib, siap enggak kalau sekarang pulang ke rahmatullah? Atau ngapain lagi cek Habib? Siap saya. Pasti Habib siap sarua jeung kula. Tanya Kiai ti NTB, Kiai bagaimana kalau malakal maut datang siap? Jangan pun sekarang, kemarin siap saya. Ndek naon deui ini dipakai kaberat, jabatan tidak punya, harta tidak ada. Hanya satu setiap hari, Allah, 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 Allah. Ketika datang malakal maut, malah mah bebeja ka malakal maut ulah. Angel-angel gegeraan atuh. Coba lamun sekda, nanti dulu dong. Emang kenapa belum selesai nih? Saya juga kan pengen jadi bupati sebetulnya mah. Cek malakal maut dipariuskeun sia ku aing. Perbedaan pulang ka ditu antara nu boga beban jeung nu teu boga beban. Eueuh beban kiai mah. Mantak siap perang, kuari lamun titah perang, Bib siap perang sabilillah siap. Nanya ka kula, Kiai siap perang sabilillah siap. Nanya Kiai NTB, siap perang? Siap. Tanya sekda, siap perang? Kreditan can beres. Nanti dulu dong. Tanya Ki Turmudi, siapa eh? Moal waka. Karak dilantik. Moal bisa. Ieu keur carita lain nyana bae, kula mah ngomong ge eta mah nu warauh doang, sia ge sarua. Sarua ulah susurakan bugu sia gegedena mah. Hese horeng dek balik ka ditu teh. Nu mantek kiai, aing mah embung lah cacampuran dek di kamar bae. Sieun besi balik ka alam malakut ieu ditanya. Nu mantek sieun naon aya imanan. Nu mantek di jerona ieu aya imanan, iman urang bahwa engke geus paeh dibakal ditanya. Sekda cek malaikat. Berapa tahun cek malaikat? Berapa tahun kamu ini menjabat? Mau ditanya tanggung jawab kamu nanti, ya. Bagaimana ini? Tentang pembukuan-pembukuan dan penadministrasian di Kabupaten Tangerang, apa pernah bupati ini korupsi? Maaf, sama-sama masalah. Ikir carita nyana doang, urang ge sarua. Hei kiai, ieu mana deuk ditanya ku aing ieu duit sholawat dikamanakeun? Waduh, lamun paeh naik ke alam malakut, Masya Allah. Asana cek malaikat, turun, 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 turun. Turun ge dijejek malaikat. Yih, sia turun. Teu meujeuna sia naik ka dieu tuh Gusti. Sia mah jika ditu jeung jurig ka ditu. Bakal urang, bakal sing hade. Nah, kuarilah diolah. Aya anu menuju Allah teh sakola teh datang. Aya menuju Allah sakola modern moal datang. Lain nyaritakeun kemajuan ieu mah, nyaritakeun teh kebersihan batin ka Allah. Nyaritakeun kemajuan silahkan. Silahkan Amerika geus datang ka mana, Jepang geus datang ka mana, atuh urang ge kudu berpacu dalam melodi. Berpacu. Nah, ka mana aing ngomong eta? Atuh kudu berpacu. Kemajuan agama Al-Azhar tingali, baik luar negeri maupun dalam negeri, lelo Malaysia, Indonesia, Jakarta, Bandung dan lain sebagainya. Untuk keseimbangan atau silahkan. Tetapi untuk kebersihan batin teu bisa, tetep bae kudu khususon ila ruhi. Beat sing ada sianya nyekelan torekat. Larangan awas. Ulah resep dunia. Dunia mah aya sabodo tapi sia ulah resep. Di mana sia geus teu resep dunia bakal nuturkeun. Tah, cak mah eta aing resep dituturkeun bae cenah. Atuh sia mah kitu bae sih. Sing hade makhluk jelema sing hade. Jelema mah kade nu sugih nu susah eta teh bayang-bayang jang anjeun. Eta teh was-was ka anjeun. Eta teh ngabahayakeun ka anjeun sebab dunia mah jelema mah ngan sakeur ngalem jeung nyacad. Tinggalkeun eta. Adapun maneh cintana ka manusia jang dididik, dibere, dituduhkeun li irsyadil khalqi silahkeun. Hubul khalqi li irsyadil khalqi mangga, tapi nek niala kamangfaatanana awas sia batal sia menuju aing cak Allah. Sok berangkat tek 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 ngeunaheun ternyata tidak aya beban. Tawaran ieu embung, tawaran itu embung. Tapi lamun naik mobil pang mewahna. Sebabnya geus teu menikmati kemewahan, pakaian pang bagusna, teu menikmati kabagusan hiji be golbu Allah. Aya elmuna, mantak elmuna di dunia mah opat, tilu sebab Allah nenden Islam, iman, ihsan. Lamun Islam eta moal kaluar kitabna fikih bae geus sakikituna bae. Elmuna elmu fikih sasarana sakadar jang awak. Sakadar jang awak tambah sasaranana fikih Islam fikih sasaranana jang awak. Kemudian kitu pagaweanana ibadah gelarna adalah seorang abid ngan sakadar sakitu paling ge ieu teh kitu soheh batil sah atawa haram makruh wajib dan lain sebagainya. Nomor kedua iman, ilmuna tasawuf, jurusanana jurusan thariqah. Lamun tadi Islam, ilmuna fikih jurusan syariat. Lamun ieu mah tasawuf, na ilmuna thariqah, na sasaranana kolbu ieu. Lain deui geus naik. Engke gelarna adalah zahid. Zahid tah tukangna ngaranna ubudiyah pagaweanana. Naik tidinya geus bisa. Ieu adalah ihsan, elmuna elmu tahakkuk, jurusannya jurusan hakikat. Jurusan hakikat gelarna adalah arif billah. Engke pagaweanna ubudah. Aya elmuna. Geus urang dek guru fikih silahkan tangan kiai nu fikih mikih. Dek guru thariqah atuh aya guruna. Jangan nyahokeun di diri urang. Aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Hiji-hijina latifah ngabogaan, ngabogaan. Kitu naon ngaranna anak buah latifatul qalbi sabaraha. Sebab aya nafsu, nafsul lawamah, nafsul mardiyah, nafsul kamilah, nafsu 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 nafsu. Itulah diatur engke dina ilmu thariqah. Lamun geus tamat eta naik ka karak ke ilmu hakikat. Ahli hakikat mah geus lain deui. Sebab engke tauhidna ge lain deui. Urang mah ngaji tauhid teh Allahu qadirun bi qudratihi. Kitu bae ngaji sadunya ge, ngaji di Mesir kos kitu bae. Allah teh alimun bi ilmihi. Allah teh muridun bi iradatih. Ngaji ka mana bae pasti kitu. Ketika urang geus aya di hakikat lain kitu. Allahu qadirun bi dzatihi. Allahu muridun bi dzatihi. Allahu alimun bi dzatihi. Jadi neuleuna Allah mapan lain make mata zatna. Allah mah ngadenge teh lain make ceuli zatna. Geus kabeh kadenge ku Gusti Allah ku zatna, kadeuleu ku Gusti Allah ku zatna, karasa ku Gusti Allah ku zatna, deket Gusti Allah zatna, beuki luhur beuki luhur urang geus datang ka dinya bakal kadenge ku urang dangdaunan. Ceuli urang bakal ngadenge, lain ceuli awak urang, mata urang lain mata ieu nu ngadenge, nu neuleuh lain. Etalah geus diangkat jadi kutubul aulia. Ieu nu ku urang kuari keur dimeriahkeun haolna Kutubul Aulia Sultanul Asbiya Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikeun muridna. Anu tadi dibacakeun ku Ki Turmudi masyaallah kabita jasa. Jadi murid Tuhan Syekh Abdul Qadir moal kabeuleum ujianana. Mantak geus teu kudu salat asal cinta bae. Mikung sia. Sebab kudu sabada syariat heula kakarak tarekat, kakarak hakikat. Geus dek dibere ilmu tarekat teh dideuleuh heula mondokna di mana sia? Mondokna cenah kula mah di ditu, pesantren naon modern, ulah sok totorekatan sia. Sia mah santai di mana di kiai anu salapnya muhun sabaraha tahun aya meureun 15 tahun manaon nu geus tamat anu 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 kuari geus boga murid teu kula mah jang kula ge hese. Nah ieu ieu mulai ieu bagus ya boro-boro ngamuridkeun kula ge asana hararese ngaji tah ieu tawadu ieu budak geus tamat kitab anu aya tamat nama tamat aya bisa nama wallahu alam. Ieu mah urang kabehan bangunna ieu. Dicek heula tek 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 kakarak yuk beat dicek heula teu meunang main asup-asupkeun bae nu mentek sing hade besi aya di Tangerang anu ngayakeun tarekat ulah asup ulah asup zikir biasa bae. Besi aya anu ngagelar tarekat di Tangerang di Banten ulah, besi aya anu ngagelar tarekat di Bandung ulah, besi aya anu ngagelar tarekat di mana bae sing hade ulah. Urang mah cukup bae wa adnan nasib atas dik wa taslim. Panghandapna golongan kawalian bagian kawalian sadar dirilah urang nu penting mah ngabenerkeun jeung pasrah ka ahlina bae lantaran naon sabdan teu meujeuhna urang mah. Aya baheula di Baghdad jelema ngaku-ngaku wali, wah hebat jasa, asalnya nyekel batu jadi emas, asalnya nyekel dangdaunan jadi duit, nyekel naon bae ku hayang kumaha hayangna resah harita istimewa jasa eta jelema hebat jasa. Ditanya wali kula teh wali ngakunya nama jadi wali teh hebat kos kos pawahidin bae ngakunya na jadi wali tapi wali kota teh mah nah ngakunya na jadi wali. Wah atuh jelema puluhan ribu nu turukeun nyana ngan terakhir kieu cak nyana besi aya nu boga anak parawan bawa ka dieu kukula bakal diunggahan engke besi hayang anakna nu lalaki langsung jadi lalaki, mun anakna awewe bakal awewe. Komo lamun anu geus teu hamil-hamil kira-kira bangsa 10 tahun bawa ka dieu ku mama engke bakal dipake. Ye ieu wali pohara ieu wali ye. Ya ieu wali kos kieu ye resah jasa Masya Allah pohara jasa tidinya geus ieu hese ka ditu hese lantaran jago jasa elmuna eueuh deui mah tandingna Abu Nawas. Mama Abu Nawas kulan aya nu ngaku wali ngadenge. Kula mah teu pernah ngadenge nanaon cenah hiji bae ngadenge teh Allah. Wah ieu mantep ya. Mantep ya. Lain gitu Abu Nawas, ieu resah jasa ya kiai ngaku-ngaku wali ye. Haju keistimewaan elmuna pohara jasa bisa kumaha cek Abu Nawas. Bisa lamun nyekel batu jadi emas, nyekel dangdaunan jadi duit. Hayang naon bae bisa, bahkan ieu terakhir ieu mah resah jasa. Kunaon cek Abu Nawas? Besi aya anu rumah tangga geus 10 tahun, 15 tahun teu boga anak, cenah kunyana dek dipake hayang anak lalaki apa hayang anak awe, harita dizinahan, harita keneh hamil, harita keneh ngalahir. Wih, hebat ya. Cek Abu Nawas, pohara tah mah kiai wali, hebat tah mah. Hebat jasa tah mah. Coba Abu Nawas tolong cenah kumaha ieu. Bejakeun ka kiai Abu Nawas kitu boga anak parawan rek dibikeun ka nyana hayang boga anak. Bejakeun. Bener Abu Nawas? Lah tuh lain bener deh ulah ulah disebut Abu Nawas. Cak ulah disebut Abu Nawas bejakeun ka kiai Abu Nawas boga anak parawan. Bahkan ti mimiti leutik datang ka kuari dibungkus bae can pernah dibuka-buka. Istimewa. Ieu kuari dek dibikeun ka nyana. Mama Abu Nawas bejakeun hayang boga anak ti turunan nyana supaya jadi wali. Bejakeun. Dibejakeun kiai kula wali kula. Abu Nawas dek datang ka dieu maksudna nyana hayang boga anak dek dibikeun hayang boga anak keturunan ti wali bawa ka dieu cek. Ieu hebat cek. Eueuh deui wal ti Abu Nawas cenah nu hebat. Bawa ka dieu. Wah tuh dibawa disaksian ku puluhan ribu manusia. Bener. Aya, wah dibungkus luar biasa. Dibungkus, dibawa ku Abu Nawas, iya anak kula, alhamdulillah, cak wali. Dek dipasrahkeun waktu semua. Maksudna minta dizinahan supaya hamil harita, kemudian lahir, hayang anakna nu loba tapi ulah hiji. Pan atuh maksudna hayang 10, 20 gitu tah. Ulah hiji, hiji mah kula ge bisa cek nanti. Hayang loba, siap cek cenah. Siap, bener, bener. Buka. Buka tongton ku urang kabehan geus jawali ieu. Mohon. Barang dibuka teh Masya Allah embe gembel. Jinahan. Amun henteu dipariuskeun sia ku aing. Ki kula mah hayang ge anak parawan. Di Baghdad teu ngabutuhkeun parawan, ngabutuhkeun ge anak embe jang jualeun. Ayo sia, mun bener wali zinahan tah embe aing. Abe aing sugih cak yen teh ngajualan anak embe bae. Lamun henteu diadukeun sia ku aing jeung embe. Ayo, lumpat mah nya ya wali lumpat cak Abu Nawas. Lain wali. Mantak besi aya nu ngaku wali di Cisoka, bere embe gembel. Besi aya nu ngaku wali di Banten, bere embe Jawa. Supaya anakan bisa dijual. Nah iyalah Abu Nawas, eueuh nu ngelekeun hebat jasa, Masya Allah karim. Tah kitulah perjalananana lantaran loba keneh ieu nya ditukangeun kula sing hade urang dek balik ka ditu, dek balik ka imah mah bungah, endek balik mudik mah bungah, tapi endek balik ke jero kubur peuheur luar biasa. Bakal kapanggih jeung malaikat kitu Munkar Nakir. Masya Allah. Nu mantak maningan cicing urang ibadah ka Gusti Allah. Nu jadi pejabat supaya pejabatna nu beriman ibadah ka Gusti Allah. Pedagang supaya nu dagangna nu berdagangna iman ka Gusti Allah, abih mantep. Ngiaina nu rapih supaya imanna mantep ka Gusti Allah. Lamun urang geus dibere cinta, wah atuh geus ka Gusti Allah moal katahan. Moal katahan. Harun Ar-Rasyid raja encan boga cinta ka Gusti Allah. Ketika geus boga cinta ka Gusti Allah, kerajaan sakumaha ceuhil ditinggalkeun ku nyana ka leuweung. Ieulah aya cinta ka Gusti Allah. Kiai nu aya cintaan ka Gusti Allah moal daekeun babarengan jeung pemerintah lantaran sarua jeung keur nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim ngagoleang. Pasti ngajauhan, indahan keneh magahan ngaji jeung santri mantep jasa. Naon sebabna? Lantaran nagara urangna nagarana nagara setan, aturanna aturan demokrasi HAM buatan manusia, lain Al-Qur'anul Karim. Tapi kurang hargai sebab eta menang karuhun urang. Nu penting mah urang bisa ngalaksanakeunana demokrasi nu bener-bener sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Entek aya Kangjeng Nabi Isa keur liwat aya jelema keur nyiram, nyiram anggur. Nyana nanya, "Ya Nabi Allah Isa ka dieu aya naon?" Coba kula pangdoakeun ka Gusti Allah bere cinta segede sireum ateul, segede zarrah. Ho, cek Kangjeng Nabi Isa moal kuat. Moal kuat. Pangmentakeun atuh ka Gusti Allah segede sapotong zarrah bae, sapotong sireum ateul. Sapotong sireum ateul ge asana anjeun moal kuat, saparapat. Saparapat sireum ateul we coba menta cinta ka Gusti pangdoakeun. Ngadoa Kangjeng Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi. Gusti Allah aya hamba Gusti anu jadi bujang di hiji jelema nyana hayang boga cinta ka Gusti, mun hiji zaroh masana moal kuat jasa, setengah ge moal kuat, dibere bae saparapat Gusti pangmerekeun. Mangga cak Gusti. Kangjeng Nabi Isa indit nyana dibere ku Gusti saparapat sireum ateul. Begitu asup ka jero hatena cinta ka Gusti Allah ku saparapat sireum ateul, neuleuh tangkal korma sakumaha kocomberan, neuleuh nu bogana sakumaha maung, neuleuh pamarentah iblis malulu cak nyana imah aing mah kudu indit cak nyana. Eta dibere cinta ka Allah ngan sakadar saparapat sireum ateul. Indit nyana ka gunung di leuweung sorangan bae zikir ka Gusti indah jasa seuri sorangan. Nikmat cak nyana. Mantak besi aya salaki ibu seuri sorangan sing ade eta kagerogolkeun tah mah. Nikmat amat cek kena ibadah ka Gusti. Manggih peuting teh sejuk jasa, masyaallah nikmat ibadah, masyaallah eta ngan saukur saparapat. Kangjeng Nabi Isa liwat deui ka dinya, ka mana ieu nu sok nyiraman teh eueuh, nanya ka sekitar eta ai jelema ieu ka mana? Edan cek urang dinya nya mah. Edan, tuh bejana mah di gunung. Langsung menta ka Gusti, Gusti pangbukakeun hijab Gusti abdi supaya nempo jelema eta. Dibere dibukakeun hijab di luhur gunung di guha sorangan we. Samperkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Assalamualaikum. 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 Teu ngajawab. Nyana endahan seserian we. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Cek Kangjeng Nabi Isa, Assalamualaikum. Allah, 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 Allah. Ji, bener edan ieu mah. Allah, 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 Allah. Belah kenca, Pak. Assalamualaikum. Ana Isa alaihi salam. Allah, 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 Allah. Ieu mah kudu lapor ka Gusti. Cek Kangjeng Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi. Baheula ieu tukang kebon, tukang nyiram, kemudian minta didoakeun supaya dibere kitu mahabbah ka Gusti. Sahiji mah moal kuat, setengah moal kuat, ieu saparapat kok bisa kieu? Aya wahyu ka Kangjeng Nabi Isa, Isa lamun aya mahabbah ka aing teu kadenge sora makhluk, nu kadenge sora aing doang. Teu kadeuleu ieu dunia, nu kadeuleu ngan aing doang. Moal karasa segala rupa, nu karasa ngan aing doang. Andai kata dipencit ku anjeun wahai Isa, moal karasaeun. Andai kata ditembak ya moal karasaeun, tetep bae Allah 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 Allah. Kitulah jelema ahli Allah. Tah lamun nu kitu cek Gusti Allah geus cekelan nagara, lamun nu kitu geus cekelan pasantren, mun nu kitu geus cekelan lembaga, lamun nu kitu geus cekelan berbagai berbagai kitu perkumpulan di dunia, aman cek Gusti Allah nagara. Tah urang teangan coba jang pi bupati nu seserian bae. Cek cek da aing teh nu seserian. Itu mah seserian ge seserian naon tuh mah. Tah hese mantak ge Masya Allah urang di penghujung dunia, di penghujung waktu, di penghujung tahun, di penghujung aduh geus juruna jasa. Ieu teh hartina urang Masya Allah jasa nyaritakeun nabi mah teu aneh, tapi nyaritakeun wali mah sesuatu nu aneh, nyaritakeun ngaji mah teu aneh, nyaritakeun zuhud mah sesuatu nu aneh, nyaritakeun berbagai pendidikan mah teu aneh, tapi nyaritakeun thariqah mah aneh, nyaritakeun qanaah mah aneh. Sebab kadang-kadang ayana di jelema beunghar, kadang-kadang ayana di jelema gagah. Syekh Abdul Qadir gagah jasa jeung beunghar. Imam Syafi'i Kutubul Aulia di Autad gagah jasa. Imam Syafi'i gagah jasa jeung beunghar. Imam Ghazali, Imam Ghazali Hujjatul Islam, anu manehanana luar biasa kitabna Ihya Minhajul Habidin dan lain sebagainya. Bari jeung kakayaanana eta sungkunan ti Gusti ahli Allah teh seperti kitu. Abuya Cidahu sugih luar biasa. Apa pernah mentolelir? Apa pernah neuleuh kana kakayaanan? Henteu pernah. Hiji be Allah. Hese lamun geus ahli Allah kos kitulah. Insyaallah ke kula nyaritakeun tipe-tipe wali Allah. Aya anu hina kadeleuna, aya nu gagah jasa seperti Sidina Ali. Aya wali-wali Allah, aya nu sugih jasa seperti Abu Bakar Siddiq. Aya anu piawai Sidina Utsman, wali-wali Allah. Aya nu gagah Sidina Umar. Terus diteruskan ka dieuna tipe-tipe teh moal kaluar ti tipe para rasul jeung para nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Waliullah teh aya nu gagah bae perangna, aya anu capetang bae ngomongna, aya anu nyarekanan jelema bae, aya anu cicing bae di kamar, aya anu wali Allah lelempangan bae. Gitulah Allah nyiptakeun ketegeran dunia melalui wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieulah jelema nu geus sepi di jero hatena tina dunia jeung makhluk, tina setan jeung nafsu. Tinggal hiji deui. Lamun tadi dunia, kemudian kuari naon kitu ngaranna nafsu geus setan. Lamun jelema keur kitu naon ngaranna merangan setan model. Musuh urang opat, hiji dunia, dua makhluk, tilu setan, nafsu jeung setan, setan. Lamun aya jelema keur merangan setan, nu kadeuleu setan malulu. Setan bae setan. Kayak kunyana dibacaan auzu, kayak kunyana dikitukeun, kayak dibacaan ayat kursi, setan ieu. Wah, keur leumpang ge setan teh guguli bedan bae, sebab nu deukeun diperanganna setan. Tah, hiji mangsa aya murid na murid. Murid datang ka guruna, aing hayang boga nasehat ti guru dek neuleu. Kumaha ye guru ibadahna ja aing kieu bae ye. Kabeneran, pas guruna keur ngala-wudu. Wah, iya cek cenah aing nyonto guru ye. Wudu ye, pas guruna ngala wudu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngala wudu. Henteu. Pas ka irung teh. Henteu. Pas ka banget. Henteu. Henteu, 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 henteu. Cak muridna pan babacana kitu nya. Guru babacana kieu amat. Sekaleungeun. Henteu, henteu. Henteu, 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 henteu. Kasuku henteu. Pas beres kata sia nu hitut. Cak muridna aya aing nurutan naon ieu. Atuh lamun ku aing diturutan wudu kos kitu berabe ieu. Kayak murid aing kararitu bae ke deh. Henteu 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 henteu. Geus geus sia nu hitut. Teu karti. Lah aing rek nanyakeun bae ka guru, "Mama, gancang caritana bae ieu mah kula rek nanyakeun ka mama." "Eh eta mama, ngolah wudu kitu amat." Ulah diturutan. Sia mah sia bae nang ngaji teh keur ieu di pondok. Nurutan aing. Henteu kula yang nurutan bae saya teh. Moal kuat sia. Ulah. Henteu kula mah ieu mah tadi bae rek nurutan jeung henteu mah sabodo kumaha mama bae. Ieu mah kumaha kula bae ngan eta tadi mama tah wudu kitu amat. Oh kieu sia mah lain deui sia bae nya. Mama mah begitu ka dia aya setan, cak setan teh cak setan teh sampurna teh caina. Henteu sia. Aing mah nyarekan ge setan. Begitu ka dieu tah ka beungeut ka irung ka irung, cuma ka dieu ka dieu ka dieu. Cak setan teh cak setan. Hitut tah teh teu sampurna. Henteu aing teh hitut. Sia. Ka beungeut tah teu sampurna ngawas-waskeun ban setan. Henteu. Ka leungeun kitu kaina terakhir cak setan teh mama hitut tah sia nu hitut. Malkarti kan Gus ya. Aduh, masih loba keneh carita jeung setan ngan lantaran di tukang masih kana insyaallah iraha ieu sekadar gambaran we. Manusia, dunia, nafsu jeung setan etalah nu kudu dibersihan ku urang. Aya carana. Moal aya di fikih, ayana di ilmu tasawuf. Di ilmu tasawuf ge kudu ngaguru berthoriqoh. Engke bakal nyaho. Setelah bersih nyebrang ka ilmu hakikat. Ketika geus datang kana thoriqoh jeung hakikatna engke bakalna naik ke alam malakut disambut ku malaikat, naik ke alam jabarut disambut ku Gusti Allah. Begitu disadiakeun sorga cak bidadari, telah lama engkau encep aku rindukan, ternyata baru inilah engkau datang ke sini cep cepot. Gitulah hadirin kaum muslimin, bersihkeun yuk urang babarengan di mana bae jeung saha bae. Ulah datang ka bobolokot, isuk bagetu urang dek balik ka alam malakut, dek balik ka alam jabarut, dek balik ka alam lahut, supaya urang aya di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya di bawah bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, aya di bawah bendera para zuriat Kangjeng Nabi urang, aya di bawah bendera para ulama salafus solihin. Amin ya robbal alamin. Sakitulah ala kadar silsilah jeung bag-bagan-babagan secara singkat. Insyaallah ke tahun hareup mudah-mudahan panjang umur kula nyaritakeun kelanjutan alam-alam tersebut insya Allah. Sakitu bae pihatur ti sim kuring. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Dengekeun aya dua keneh penceramah nu jauh, hiji anu kakarak datang ti Yaman, kadua ti NTB. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.